Cat bokong mah. Ini rentet. Banyak lah,
Salit kapal ke dogeun. Ieu masakan nya. Nya. Nah, teras di sorosabkeun nya. Di usur. Kapal ieu. Batu nada. Itu talina tadi teh kene ka manakeun teh. Di lalakan mah sih kajelokan. Di bedolan apa atanya kok?
Tung-tung pada tung-tung. Tadi itu na tanah. Bantal. Bantal na. Itu paling. Ini posisi macam macam cair.